dengekeun keur sararia jelema ti Sabang sampai Maroke pokona mah. Lamun jadi jelema ulah sok tunuk kanu beunghar, ulah sok tangah kanu susah. Ya. Dan teu nu beunghar, henteu nu miskin di mata Allah mah sarua nu matak ulah ngarendahkeun diri. Ya. Ulah tunuk kanu beunghar, hade. Ya. Asal urang bener. Da cek ustad ge geuning di mata Allah mah urang teh sarua. Sakitu ti aing mah ulah ngarasakeun paling rendah jadi jelema teh nya. Ulah poho ngararopi heula ameh sararehat sia teh. Tah ku aing diinum da teu diinum. Jadi kitu ti aing mah sakitu nya. Omat dengekeun ku sia.